Alhamdulillahilladzi an'amana 'alaina bi'ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwatul iman rahimakumullah. Aya cariyosan sasaurna agama itu karena perintah dari Allah Subhanahu wa taala itu harusnya logis. Logis itu bahasa sederhananya masuk akal. Namun anu dimaksud logis ku urang jeung dimaksud logis sebenarnya dalam kaitan syariat agama ieu nu kedah dilereskeun teh. Aya cek urang mah logis teh kudu kaharti kunaon ieu teh diparentah. Sapertos ieu maksudna teh. Kunaon anu hitutna punten imbit cenanya anu dikumbahna wajah eta teh logis. Teu masuk akal sabab anu hitutna imbit kuduna imbit anu dikumbah ta eta teh cenah ceuk manusia mah eta nu dimaksud logis teh. Padahal logis anu salasna mah parentah dina nalika marentahkeun ka hiji perkara anu bisa dilakukeun kudu diparentah eta logis nama. Jadi mun Allah nitah ngumbah wajah kanu boga wajah wajahnya atuh logis eta teh. Nitah ngumbah wajah kanu boga wajah, nitah ngumbah panangan kanu boga panangan, nitah ngumbah wajah panangan kanu boga akal gitu. Dalam mun sanajan ngan ukur boga wajah jeung leungeun mah monyet oge kan bogaeun gitu, tapi monyet teu dititah sabab teu boga akal. Eta logisna teh gitu. Aya urang mah logis teh cenah kudu kaharti alasan teh. Kunaon salat make 4 rakaat, kunaon make kudu ruku, kunaon tangan kudu sidaqah. Oh diteangan cenah. Lamun sidaqah mah ieu teh persepsi paling rileks. Lamun misalnya sujud, oksigen masuk ke otak itu lebih banyak. Menang teu mikiran kitu? Menang ngan lamun teu ka hati entong nepikeun ka eureun salat. Da logis anu dimaksud mah Allah marentahkeun sujud kana boga akal pangpana jeung aya keur sujudna panangan sampean jeung mastakan. Eta sabda logis teh. Kenapa? Karena yang dituntut itu adalah ketaatan, keimanan terhadap yang memerintah. Eta we. Salila urang sadayana iman kanu marentahna mah rek kahati teu kahati ge da dilakukeun. Ngan hiji waktos kaharti nambah kasukuran, nambah semangat jeung giat ngalakukeunana. Lamun dina teu kahati ge da moal eureun sabab urang mah paling logisna urang diparentah jeung urang bisa ngalaksanakeunana. Nah sapertos dina nalika salat menghadap ke arah kiblat. Jadi lamun salat secara ibadah bahasa mah itu sudah ada dimulai dari zaman nabi-nabi yang sebelumnya. Sampai kan Nabi Ibrahim juga berkata inna sholati, sesungguhnya salat aku. Berarti Nabi Ibrahim juga itu melakukan salat. Nabi Musa sholat sehari semalam 50 waktu, berarti terus ayat sholat. Kemudian Nabi Isa juga wa ausani bis sholati, dan aku diwasiatkan supaya sholat. Apa maksud sholatnya? Sederhananya adalah zikir dan doa. Mata ayat wa aqimis sholata lidzikri, dan dirikanlah sholat untuk mengingat aku. Ta eta jadi sholatna anu dimaksud mah nyaeta salat mengingat pada Allah Subhanahu wa taala. Kumaha prak-prakanana teu diterangkeun. Ngan lamun dina nalika salat anu dikawitan urang sadayana dina nalika ngawitan ku takbir dugikeun karengse aya salamna, ta eta mah nembe diwajibkeun di taun kadua Hijriah nalika Nabi tos Isra sareng Mi'raj. Ame eta mah terus prak-prakanana termasuk dina nalika menghadap ke arah kiblat. Tah mengarah ke arah kiblat mah ketika beribadah itu sudah ada di zaman sebelum sholat yang seperti sekarang kita lakukan.
Makanya Bani Israel ketika sholatnya menghadap ke arah Baitul Maqdis. Kemudian di Mekah menghadap ke Mekah karena kiblat yang didirikan oleh Nabi Ibrahim. Maka ketika Nabi Muhammad SAW hijrah ke Madinah dan diwajibkan untuk sholat sebagaimana kita lakukan, kiblatnya itu diperintahkan oleh Allah menghadap ke Baitul Maqdis, di mana Baitul Maqdis itu adalah arah untuk kiblatnya orang Yahudi dan Nasrani. Ada Masjid Al-Aqsa, kemudian juga yang dibangun oleh Raja Sulaiman, Nabi Sulaiman, dan dijadikan arah kiblat oleh mereka. Imam At-Tabari mengatakan bahwa di antara hikmah kenapa harus menghadap ke Baitul Maqdis dulu itu, di Yahudi teh aya orang-orang Madinah bahkan mendominasi dina ekonomi dan juga dina sosial. Kabilah anu terkenal Qainuqa, kemudian Quraidah, sareng Banu Nadir, eta teh tilu kabilah Yahudi nu mendominasi secara ekonomi jeung sosial. Nepikeun ka satacan Nabi tos digedeng-gedengkeun Abdullah bin Ubay bin Salul jadi pemimpin Madinah. Nah, ikhwat-ikhwat rahimakumullah, maka untuk menarik hati orang-orang Yahudi, salatlah diantaranya Nabi juga menghadap ke Baitul Maqdis. Tapi ini berdasarkan perintah dan tidak melanggar. Tong dugikeun ka urang mah sabab hayang Yahudi jeung Nasrani atau orang musyrik tertarik pada Islam, urang nunuturkeun balik olah laku lampah maranehanna, padahal eta teh perbuatan yang musyrik. Seperti mengucapkan salam seperti salam mereka, seperti beribadah atau memperingati hari raya mereka. Supaya apa? Supaya mereka toleransi. Tidak diperintahkan kita seperti itu. Karena kata Allah memerintahkan itu adalah memerintahkan antabarru ilaihim wa tuqsitu, supaya berbuat baik dan juga berlaku adil pada mereka. Tidak ada berkaitan dengan masalah toleransi akidah dan ibadah yang kita sebut kemarin, lana a'maluna walakum a'malukum lakum dinukum. Tahu saya batasan. Nah, ini mah karena memang satu kesatuan, ayatnya satu faktor sejarah yang sama, diuji lah. Siapa yang diuji itu? Nabi Muhammad dan umat Islam atau Yahudi dan Nasrani? Salatna Nabi Muhammad ke Baitul Maqdis, siapa yang diuji? Semuanya. Ai umat Islam diuji teh ku teresepna, dan Nabi sendiri menginginkan sholat itu menghadap ke arah kiblat Ka'bah. Sedangkan orang Yahudi dan Nasrani diuji ku Allah teh cing nuturkeun ka Nabi Muhammad teh. Maka ketika 16 bulan lamanya, bahkan Nabi itu sampai ketika sholat itu tenang bahkan sampai kepalanya itu menunggak ke atas, iraha atuh turun perintah supaya sholat menghadap ke Ka'bah, ke kiblat Ka'bah. Ternyata turunlah ayat ini untuk memerintahkan menghadap ke Baitul Maqdis. Tah ai keur baheula mah ke Baitul Maqdis. Orang Yahudi teh senareus tuh Muhammad oge nuturkeun urang, berarti urang anu leuwih alus. Tah ayeuna diperintah dibalikeun. Nabi Muhammad berbalik menghadap ke Ka'bah, maranehanana teu nuturkeun nyarita ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Naonan make muter, make menghadap kiblat yang dulu mereka itu tinggalkan, sekarang mereka menghadap padanya dan meninggalkan kiblat Baitul Maqdis. Nah, orang-orang itu disebut oleh Allah Subhanahu wa taala as-sufaha, orang-orang yang bodoh. Bodoh di sini bukan dalam artian tidak punya ilmu, tapi bodoh di sini geus tahu apa yang bermanfaat, yang benar, tapi itu dituturkeun. Contoh misalnya teh budak geus apaleun sakola teh atau di pasihan artos teh manfaat, terus budak teh nolak, bodoh maneh mah dibere duit muntah eta teh bodohna lain teu ngarti duit tapi menolak manfaat dan kebenaran yang ada. Kita sebutkan bodoh di sini adalah sebagai ungkapan
cacian, pencelaan terhadap sikap yang salah. Makanya disebut as-sufaha. Nah, ibatimar rahimakumullah, maka ketika turun perintah untuk menghadap kiblat Ka'bah itu setelah 16 bulan terjadi menurut Imam Bukhari adalah ketika sholat asar. Di ketika sholat asar maka para sahabat kiblatnya dua. Jadi senang menghadap ke Baitul Maqdis heula, terus berputar langsung menghadap ke Ka'bah. Bahkan kan istri jeung pameget, sab anu pameget asana menghadap ke Baitul Maqdis, kemudian perempuan juga menghadap ke Baitul Maqdis, tadi puterkeun nepikeun ka asal nama posisina pameget di belah dieu jadi ka ditu, istri jadi ka dieu. Bahkan ketika sampai perkara ini data acan aya WhatsApp baheula mah teu langsung di-share, "Euy kiblat pindah." Teu kitu. Pabeja-beja. Tapi kan ka hiji jami balik deui ka kaumna keur sarolat dina kaayaan ruku. Dina kaayaan ruku manehanana terus dibejaan, "Kiblat geus rubah. Demi Allah kiblat geus rubah aya nama ka Ka'bah." Bari ruku maranehanana muter. Menghadap ke arah Ka'bah. Ini bukti ketaatan. Cungcreng bahasa orang. Nalika apa? Nalika dititah terpikir panjang langsung we pindah. Beda jeung Yahudi, loba alasan nepikeun ka teu jadi menghadap teh. Nepikeun ka senang nu taat anu iman teh bener orang Islam. Da orang Islam mah dititah ka dieu sanajan teresep nuturkeun. Dititah ka ditu komo anu resep dituturkeun. Urang mah cenah ka dieu teh wating ku sabab lain taat ka Allah tapi ku sabab cocok loyog jeung kahayang. Maka cenah kata Allah, laisa birru an tuwallu wujuhakum qibala masyriqi wal maghribi walakinna birra man amana billah. Bukanlah kebaikan menghadap ke kiblat ke timur atau ke barat, Baitul Maqdis atau Ka'bah, tapi kebaikan yang sebenarnya siapa yang beriman pada Allah. Tak lamun iman ka Allah mah dititah ka Baitul Maqdis nurut, dititah ka Ka'bah ge nurut. Berarti itu menafikan orang-orang yang Nasrani dan Yahudi yang ternyata Allah sebutkan tidak beriman. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.